Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kata Wisna nama parantos sarumping sadayananya karohangan jum. Araya cobinya ku ibu orang etang heula kedah aya sajumlah siswa sadayana. Tah, alhamdulillah arayanya jantan upami aya mah tiasa dikawitan pangajaran dinten ayeuna. Sampurasun. Sampai. Maha daramang. Hayestu Aduh, iya mah bangun leles kieu enjing-enjing teh nya. Cobi sumanget mah atuh uyandeunya. Sampurasun. Rampes. Nah, kitu rempeg raoseun. Kumaha daramang? Pangestu ini. Alhamdulillah, syukur saya pisan. Mudah-mudahan hidup janten murang kalih anu cager, bager, bener, pinter, parigel, singer, wanter, silih asah, silih asih, silih asuh, kacai janten salewi, kadarat jadi salebak. Dina mayunan pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Sata acan kegiatan diajar di kawitan, ibu bade narosela kumaha parantos siap diajar bahasa Sunda di sarangan ku ibu dinten ayeuna. Siapnya. Katawi siap, margi ibu di dieu ningal hidup parantos rarapih, parantos bareresih, saleger gitunya kata Wisna nate. Kan tenan tadi ibu bade ngapresiasi ka siswa anu tipayun lebet ka ieu rohangan. Saya pisannya aya Mirwanda tadi ibu ningal. kedah diconto janten ulah urang ngantosan, ulah ibu nu ngantosan, kedah hidup kedah tepat waktu, kedah diajar kitunya karena waktu teh kedah tiasa ngahargaan karena waktu gitu. Nah, mangga satacan kegiatan di kawitan ngadoa heula cobi dipimpin ku anu paling siap. Mangga bade saha? Abdi bae Bu. Yo Esti, mangga ti sok pimpin doa. Mohon hayu rerencang sadaya sateacan urang diajar dina dinten ayeuna urang ngadoa heula mudah-mudahan naon anu diajarkeun dina dinten ayeuna teh tiasa dicangking ku urang. Ngadoa di kawitan. Rengse. Ya, cekap. Salajengna ibu bade ngabsen heulanya, bade ngecek kehadiran hidep dinten ayeuna. Pami ibu ngabsen, hidep ngawaler dongkap kalayan di ekspresian anu ekspresina teh ngawakilan rarasaan hidep diajar dinten ayeuna nya. Bade sedih, bade sumanget, bade leuleus, mangga nu teu acan sarapan. Ibu hoyong terang kondisi hidep sapertos kumaha. Cobi Esti. Dongkap ibu. Ya, dongkap ibu. Herlina. Dongkap ibu. Oh iya, serinya. Lesti. Dongkap ibu. Ah, saya pisan. Fitria. Dongkap ibu. Oh semangat. Mirwanda. Alah, nah taya suan tenan, kamana gini? Winin. Oh ayah, ayah Mirwanda, ayahnya Mima. Ibu. Oh semangat. Nunik. Dongkap ibu. Ya, alhamdulillah. Novi, Novi ayah. Ayah ibu dongkap. Sehat Novi. Kamari mah mingguan kamari mah teu damangnya. Muhun ibu, alhamdulillah tos rada sakit ten ayah nanti. Alhamdulillah, mungkin neras sehatnya. Muhun, nuhun ibu. Sawang sulna. Anak king, sakumaha kebiasaan urang, sata acan diajar, urang tangtosna ngawihela. Sok ayina sahanu bade mingpin kawihna. Urang ngawihela, sata acan diajar. Abiwe bu. Oh mangga mangga Fitria mangga. So, iya. Ayo rerencangan sadaya dihurungkeun mikrofonanya. Urang ngawih sasarengannya. Kawihna teh anu urang Sunda teh geuning. Nah, siap? Siap. Herlina, siap? Hiji, dua, tilu. Urang Sunda. Wanengaduk. Jepit Sunda, wani di anu,
hade tata hade rupa hade bahasa orang Sunda. Pinter sae. Saya pisan ngariringan sadayana nya. Mungkin mah mingon payun ka payuna pami waktos nangawi wayahna kedah kaluar suantana sadayana. Gitu nya. Anaking alhamdulillah dinten ayeuna sagala rupi ngadoa parantos, ngecek kehadiran parantos, urang lajengkeun wae kana materi. Tah. Sata acan minca kana pangajaran dinten ayeuna ibu bade naros heula cobi saha anu terang, saha anu masih kene emut pangajaran minggon kamari naon? Cuk. Abdi Bu. Herlina, mangga Herlina. Minggon kamari mah baris ngalaksanakeun itu ya Bu PTS. Oh nya, PTS. Mohon lisensinya Bu nya. PTS naon wae? Rekomendasi BPT yang lucu dan entertaining. Resensi sekarang. Yang pertama itu ada Slashgo. Kalian bisa langsung search aja Slashgo.com. Pilihan itu benar-benar banyak banget dan lucu-lucu semua. Dan dia itu favorit banget sih Bu. Lesti, di paruman hela mikrofona. Nah, cobi. Kumaha Herlina, mingon kamar itu orang diajar naon? Mingon panerima PTS Ibu ngenaan resensi sarang bahasa tradisi. Oh iya leres, resensi sareng bahasan tradisi. Tiasa ngesian soalna? Tiasa garampil soalna? Sapali Ibu. Sapali Ibu. Sawiosnya kitu eta teh tolak ukur kanggo hidup dina diajar salami sareng ibu diajar gitu ta. Kamari kan bahasan tradisi sareng resensi. Cobi sanu terang materi dinten ayeuna anu baris dipedar diguar ku urang sasarengan aya naon wae? Abdi Bu. Oh, mangga Mirwanda, kumaha Mirwanda? Materi naon cobi? Aya nu tos maca teu acan. Dina teh bade medar ngeunaan dramanya Bu Hinhinnya. Pinter, leres pisan. Tos ieu, tos maca di bumi. Sakedik. Nah, pami nu sanes kumaha tos maraca di bumi? Abdi teu acan Bu. Acan teu sawios, ayeuna urang diajar sasarengan pakait materi ngeunaan leres drama. Dina drama bahasa Sunda, sateu acan urang mencakana drama, urang kedah terang heula kompetensi dasar anu ku urang kedah dihontal, ku urang sasarengan kedah dihontal. Naon wae di antawisna nya eta? Tah ieu bareng cobi. Nuka hijinya eta menganalisis isi, struktur, sareng aspek kebahasaan teks drama bahasa Sunda. Janten urang kedah tiasa nganalisis isi, struktur, sareng aspek kebahasaan dina naskah drama bahasa Sunda. Anapun udaganana atanapi IPK-nana nu kedah ku hidup di hontal lalampahana teh nyaeta nuka hiji ngaidentifikasi ciri-ciri teks drama. Nuka dua, nganalisis unsur-unsur teks drama. Kahartos dikin ka dieu? Kahartos Bu. Aya patarosan heula teu? Teu. Aya. Tujuan urang diajar dinten ayeuna dina materi drama teh nya eta sangkan tiasa nyimak jeung maca salangkungna bekerja sama sareng kelompok. Tah, Ibu digurat handapan. Bekerja sama dengan kelompok untuk mengidentifikasi dan menganalisis unsur dan struktur pada naskah drama bahasa Sunda. Janten udagana teh hidup kedah dugikeun ka tiasa menganalisis pakait unsur sareng struktur dina bahasa Sunda. Diserap dicatetnya ku hidupnya kahartos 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 anapon mungkin kapayuna hidup kedah biasa maparin atanapi menangkeun penten anu batas penten teh 70 genep mungkin dina nganalisis saparantosna diajar materi teras nganalisis hidup kedah maparin kedah ngumpulkeun penten anu kakayuna teh 7 genep janten wayahna hidep kedah soson-soson diajar ayeunanya kedah merhatoskeun. Terus di SMA 2 mah pan nilai pangalitna atanapi penten pangalitna teh 83 teh kriteriana nembe cukup pami hoyong sae hartosna kedah langkung ti 83. Tah kitu leres. Urang kawitan wae nya, cung nu terang naon ari drama bahasa Sunda teh? Manawi, so.
abdi Bu. Saha Mirwanda, hayo Mirwanda naon? Ari drama teh. Drama teh nyaeta kegiatan atanapi pintonan anu ngawengku aya dialog, monolog, prolog, epilog. Ingat terang nage nembe eta unggul. Pinter, saya pisan Mirwanda. Nusanes cobi aya nu terang teh drama. Ku ibu disimpen heula ye walaran Mirwanda. Nusanes. Drama teh nyaeta carita sandiwara, Bu. Carita sandiwara, leres pisan Esti. Carita sandiwara. Tah, ku ibu peun duaan di pasian poin nu ngawalerna aktif. Ku ibu disimpen heula waleran ti Esti sareng ti Mirwanda, ku ibu diwartosan heula dina danten ayeuna urang mikawanoh drama teh naon wae hiji pakait kuangenan ditulisnya naon anu aya dina layar kedah aya dina catatan hideup. Dua, pakait struktur. Tilu, pakait unsur. Sareng, opat, pakait contoh naskah drama. Nah, urang waler tadi, urang samikeun persepsi. Nah, naon anu tadi ku ibu ditaroskeun, pakait drama. Teras diwaler ku Esti, sareng ku Mirwanda. Naon atu ari drama teh? Cobi, drama teh nyaeta asal kecapna tina basa Yunani. Nyaeta dramoi, anu hartina teh niru-niru. Drama sok disaruakeun jeung teater oge sandiwara. Kanyataanana drama, teater jeung sandiwara teh saleresna mah miboga harti kamus anu beda kitu. Janten teu sami saleresna mah numutkeun harti kamus mah kitu nya. Margi tadi Esti sami saurna saur Esti leres tadi drama teh sandiwara. Tah, leres sandiwara nanging upami numutkeun kana harti kamus mah benten. Aya deui nu nyebatkeun carita drama teh nyaeta karangan sastra anu midangkeun carita ku dialog dina pagelaran. Saminya, cobi tina dua wangenan ieu sareng anu tadi didugikeun ku Esti sareng Mirwanda aya nu tiasa nyimpulkeun teu. Naon atunya drama teh? Aya teu. Cobi ku abi ditunjuknya. Herlina, naon cobi Herlina? Drama teh naon numutkeun Herlina? Drama teh jantan pintonan ibu. Pintonan naon? Pintonan ngenaan hiji sastra. Leres, pintonan ngeunaan karya sastra dina wangun pagelaran, tak karya sastra nu kumaha, tak cindekna urang samikeun bilih aya dina ulangan, pami patarosan naroskeun drama, nyaeta drama teh karya sastra dina wangun paguneman antara unggal palaku atawa tokoh kalawan dibarengan ku katerangan-katerangan sejen. Nu kumaha katerangan sejen teh nu tadi saur Mirwanda. Aya prolog, aya dialog, aya epilog, sareng sanes kantena. Nu dibutuhkeun pikeun kaperluan pintonan dina pagelaran nu tadi disebatkeun ku Herlina. Kitunya, duikeun ka dieu aya patarosan. Kahartos teu? Ibu bilih engal teuing. Kahartos, Bu. Nah, super. Lajeng? Kahartos. Lajengnya salajengna kana struktur drama. Tah, pan urang teh udaganana nganalisis struktur teh ya. Kena diperhatoskeun naon cobi aya nu terang teh struktur drama naon nunik? Ah nunik, ibu hoyong nguping suantena nunik. Kalerasan teu acan maca ibu. Teu acan maca, cobi kinten-kinten strukturna teh aya? Aya tadi panginten anu disebatkeun ku Mirwanda sanes. Nya, naon eta teh? Prolog, dialog, leres pisan. Etanya ari struktur teh wangun anu ngadedelan dina drama. Wanda pangwangun naon wae nya eta? Leres saur nonik nembe. Aya prolog, ai prolog teh naon? Cobi aya nu kantos terang teu prolog teh naon? Bubuka ibu anu sarta acan drama geuning sok aya dikurungan. Gitu, pinter nukumaha dikurungan teh leres eta bubuka anu sok dikurungan dina naskah disebutna teh adegan bubuka prolog teh kitunya. Teras urang kana wangenan prologna ari prolog teh nya eta
kekecapan samemeh hiji drama di mimitian. Esina nyaeta katerangan ngenaan lalakon anu rek dipagelarkeun. Jantan saminya naon anu disebat ku Fitria nembe prolog teh bubuka. Sami teu sareng wangenan anu bieu dibacakeun ku ibu. Didugikeun ku ibu sami teu? Sami. Cobi, nusanes lajeng heula? Lajeng. Ya. Teu gancang teuing ibu? Teu, Bu. Salajengna paguneman. Naon ari paguneman teh? Aya ngeterang? Apaan? Cakap orang atau waleuwi. Kumaha Lesti? Percakapan dua orang atau waleuwi. Percakapan dua orang atau waleuwi. Cobinya orang tinggal. Restu paguneman teh nyaeta percakapan. Nah, paguneman teh upami dina bahasa Indonesia mah disebutna dialog. Nyaeta ngawangkong dua arah. Berarti dua arah mah hartina duaan atau waleuwi. Antara dua orang atau waleuwi kalayan silih tempas. Upami dina bahasa Sunda mah dialog teh sok disebutna naon? Paguneman. Tapi harurungkeun mikrofonna janten hidep ngawaler spontana ka kuping ku ibu. Salajengna struktur anu katilu aya epilog. Cobi naon epilog teh? Degan pamungkas, Bu. Oh, pinter. Mirwanda nya katawis tos macana teh. Mirwanda adegan pamungkas. Urang samikeun. Adegan pamungkas epilog nyaeta kekecapan pamungkas nu aya dina hiji drama. Eusina biasana kacindekan lalakon jeung nasehat pangarang carita drama. Terusnya biasana aya amanat atanapi kacindekan pangarang dina naskah drama teh ditepikeuna dina epilog. Kabayang teu nu kumaha epilog kabayang? Kahartos? Kahartos, Bu, kabayang. Alhamdulillah. Salajengna nincak kana unsur-unsur dina drama. Ari tadi mah struktur pakait naskahna. Ayeuna mah unsurna nu aya dina naskah drama naon wae kinten-kinten. Ini terang teu? Cung. Acan, Bu. Acan. Cobi nu sanes daya. Sahanya ninggal absen. Intrinsik, Bu, sanes. Hah? Aya unsur intrinsik. Oh, leres. Unsur intrinsik. Ari unsur intrinsik teh naon? Anu, aya tema. Oh, leres. Oh. Leresnya, unsur intrinsik teh anu ngawangun tema, tokoh, sareng sanes kantena. Urang tinggal, urang buka sasarengan upami teh acan macam. Unsur-unsur dina drama bahasa Sunda, leres, Lesti, diantawisna aya tema sareng sanes kantena. Ku ibu dibuka, tina babak, ari babak teh, nyaeta dina drama bahasa Sunda mah biasana ditandaan ku setting atawa tempat. Hartina, mun ganti setting teh eta tandana ganti babak gitu. Babak kahiji, tempatna di mana gitu. Kin urang tingalinya, urang analisis sasarengan dina naskah drama contohna. Terus kedua adegan. Ari adegan mah mangrupa bagian tina babak. Berarti tadi babak upami babak mah intina dina babak aya sababaraha adegan gitu. Adegan teh mangrupa bagian tina babak, biasana nu ditandaan ku nambahan jeung ngurangan palaku dina drama. Tulisnya salajengna prolog anu tadi prolog mah ieu lebet kana bagian unsur. Nyaeta prolog teh bubuka pangantir kana eusi drama. Salajengna dialog, ari dialog mah sami nu tadi mangrupa bagian utama dina drama nu eusina paguneman antara palaku hiji jeung palaku sejen. Salajengna pituduh teknis, ari pituduh teknis mah nyata pituduh laku lampah palaku sarta ngagambarkeun kaayaan dina hiji carita. Janten kumaha kaayaan palaku tokoh erek kumaha-kumaha teh diseratkeun dina naskah drama ngalangkungan unsur pituduh teknis. Kitu. Engal teuing teh Ibu? Ya, lajengkeunnya salajengna epilog. Ari epilog teh panutup drama anu eusina mangrupa kacindekan carita atawa amanat. Anu tadinya anu dijelaskeun dina struktur. Terus tema ta Lesti, Les leres aya tema. Ari tema teh naon? Puseur carita anu ngajiwaan sakabeh eusi carita. Intina eta teh caritana ngeunaan naon? Kahirupan, sosial atanapi sanes kantena. Kitunya.
Terus galur carita. Galur carita teh naon? Ya, galur carita teh nyaeta runtuyan kajadian dina eusi drama. Janten runtuyan kajadian teh dina drama teh disebutna galur carita. Terus aya naon deui? Aya latar, leres Lesti, aya latar, aya setting. Ieu biasana pakait eusina mangrupa katerangan. Katerangan naon? Tempat, waktu, suasana, leres. Terus palaku tah ieu intina dina carita drama teh kudu aya palaku atawa tokoh. Naon ari palaku atawa tokoh teh? Pamain abu. Anu ngalalakon Bu. Ngalalakon cerita. Leres, pamain atawa anu ngalalakon. Pamungkas aya amanat ieu teh keung kalangkung. Amanat dina drama atawa amanat dina naskah drama. Naon ari amanat teh? Kan Bu. Hal anu pada dibugikeun ku pangarang Bu. Leres pisan. Hal-hal anu rek ditepikeun ku pangarang ka panonton tujuanana biasana ditepikeunna dina amanat ngawengku ajen inajen dina drama. Kitu eta kacangking teu katangkep teu ku hideup. Kacepeng teu. Mohon Bu. Cobi tadi teh ibu tos ngajelaskeun naon wae. Ibu hoyong nguping sapantenna. Lesti atos munik oh Mima, cobi Mima nembe ibu tos ngadugi ke naon wae. Dina drama Bu. Aya tema, palaku, amanat, leres aya latar. Leres. Cobi nu sanes tingawitan nembe ibu nerangkeun ngadugi ke naon wae. Ibu bade ngawaler. Mangga Mirwanda. Anu kahiji wangenan drama, anu kadua struktur drama, anu katilu unsur-unsur dina drama. Leres, pinter pisan. Manerhartoskeun nya sadayana. Salajengna atos eta panganteurna ku ibu urang sasarengan ayeuna urang nganalisis pakait anu tadi teh ya udagan atanapi tujuan tina pangajaran hidup kedah tiasa nganalisis pakait unsur jeung struktur anu nembe dijelaskeun tina naskah drama ku ibu dibagi kelompok heulanya kelompok hiji tah mangga pintonan dipayun tinggal aya Esti aya Herlina aya Lesti aya Fitria kelompok 2 aya Mirwanda aya Mima aya Nunik aya Novi. Nah, sate acan kana ngerjakeun atanapi mindamel pancen atanapi LKPD urang ieu heula ice breaking heula. Ice breaking na nyaeta hideup kedah tiasa aduh kedah stop share heula ieu mah teu sawios pangintennya. Oh hideup ku ibu dikocok. Dikocok nana teh nyaeta ngeunaan urang ice breaking hideup urang spontan ngadamel contoh dialog heula. Oke ku ibu ditunjuk, kumaha ditunjukna? Kieu tah nya. Ditunjukna sapertos kieu. Dikocok ku ibu saurang diputer saha wae ye cobi kan ku ibu dipasihan hideup kedah ngadamel siap-siap. Contoh dialog pika bungahen, contoh dialog pika sedihen, contoh dialog asmara cinta hidup kedah tiasa mengungkapkanana siap? Ya. Sok emot-emot helanya, etanya pika bungahen, pika sedihen, rewas sareng kasmaran. Cok. Araya iya araya sadayana. Aya ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Urang kocok. Allah loading. Nunik, mangga Nunik, cobi Nunik. Ibu hoyong hideup ngadamel contoh dialog pika sedihun. Kalian ekspresina tinggalikan ka ibu. Sareng kare rencangan. Sok Nunik. Aduh ibu, nih gempur. Gak sedih lah ya. Wios, diajar, diajar sesarengan. Aduh, Gusti. Nah, hirup abis teh kieu-kieu teuing. Mah awal bulan kene tapi teu boga duit. Leres pisan emrak sadayana kanggo Nunik. Aduh Nunik leresnya sedih kata wis ekspresina sae.
Nah gitu leres, mungkin margi orang bakal praktek drama. Nuka duanya, nunik saya. Nuka dua cobi. Ayah. Mima. Mima, mangga Mima. Kenalan Ibu. Mohon, ngadamel dialog sareng ekspresi anu ruas. Kumaha tah ruas ekspresi, nah sareng dialog. Ah. Mah hujan, papakean, itu di luar kabeh. Aduh, pasti si mama teh bakal nyarekan gra. Aduh, kok dikesarean, diampikan. Rakela, tukang go Mima, duh Mima saya pisan Mima. Kedah ngiringan teater, iya mah, kedah jantan aktris. Mima saya pisannya cekapnya aduh waktosna ye cekap wayahna tos ieu tos karangsang minimal hidup tos sumanget deui dina mayunan LKPD ayeuna ngerja tadi teh ya udagan mangga dipintonan heula ieu contoh naskah drama cobi diaos saku Novi aya Novi. Mohon Ibu. Oh, di awas judul sareng dialog adegan tadi. Mohon. Judulnya Cium Wanara jadi Cium Wanara Patih. Ya teh dialognya dibacakan Ibu. Mohon. Ayo mohon Ibu. Mohon. Dek, kemana paman? Bet ngalet duaan. Naha maneh wani-wani ka aing nyebut paman? Sadaya ieu teh Ibu? Oh, cekap, cekap, cekap. Cekap Novi, Novi atas cekapnya. Eta Ibu hoyong maparin contoh kararencangan yen ngada maca naskah drama di antawisna dialog teh sapertos kitu, sapertos Novi. Mangga kelompok anu tadi pintona naskah drama slide kahiji dina waktos 5 menit. Mohon, hayu kelompok 2 hayu. Hayu Pemirwanda. Unik kelompok ini hayu. Atuh, SP kumaha? Hayu. Urang mah nganalisis struktur drama nanya kelompok hiji hayu. Hayu. Mohon, urang ngawitan ti nganalisis mana prolognya, nu mana prolognya. Nanya uniknya. Galuh. Oh, tanya geningan prolog teh tah katingali. Nah. Kurang ngesian anu mana, Esti? Bu Lesti mah nu cobi nu pagunaman we. Urang anu pagunaman, oke. Tadi dibagi-bagi oge. Ayo dibagi-bagi yuk ah nunik yuk. Pada sehingga. Fit, bari anu mana? Ayo Mima. Di mana Fit? Anu prolog we atuh. Oh, mohon berarti abi epilog we nya. Mohon. Saminya dua nanang analisisna leres nu tadi. Analisisna unsur sareng struktur. Cobi kelompokna estima cekap atuh ku unsur na we ku strukturna hungkul nya. Kade teu kengeng nambihan sareng unsur. Kelompokna nu ya, kadua Mirwanda makait unsurna. Cobi pintonan. Tinggal kapayun, teras naskahna ieu sok. Nu tadinya wihan deui. Tayeuh naskah nu katilu mangga tiasa ditinggal, jadi foto heula ku hidep mangga. Mohon Bu. Fokus 15 menit cekapnya. Cekap Bu. Cekap. Sok. Kami aya nu bade ditaroskeun, taroskeun wae di dieu. Ku Ibu bade dipeunteun kaaktifan hidep dina diskusina. Sok, mangga lajengkeun. Mima, analisis palakunya, nuniknya, abi nu palakunya. Oh, abi latar. Ya, sok. Rinovi bede naon. Esti, abi atas iya prolognya naon nundainya. Abi naon pun Ibu Mirwanda. Novi etawenya ada gananya. Mula kita guna mana atas? Bu Esti, orang mau pusing, tidak bisa. Ah. Anak King, barudak, bager, soleh, waktosna parantos seep, gening tekaros tos 20 menit.
Sararengse tajan. Tos Bu. Nya presentasi mangga diwakilan we ku kelompokna pada malanana didugikeun. Sok ngawitan kelompok hiji bade saha heula mangga. Ku ibu langsung dipeunteun ta, format peunteunna di dieu. Ku ibu langsung dipeunteun. Mangga, kelompok hiji. Ibu perwakilan wae atanapi sadaya nyarios Bu. Perwakilan mangga. Upami bade sadayana sae. Sok. Mangga Barisa kelompok hiji Herlina. Ibu ditunjuk wayanya, mangga Lesti, Lesti, sok Lesti. Bu, ku Bu Fitria bae. Oh, Bu Fitria, sok atau sok Fitria. Tadi teh kelompok simkuring analisis ngenaan prolog, si sarang epilog. Kalau Bu badai ditinggal sila. Nya sok, yos. Haskeun we nu penting leres. Ngadugikeunna. Waktos presentasina 10 menit. Dietang ti awitan ayeuna. Kelompok simkuring tadi temana ngeunaan parahayatan kahirupan sosial atikan. Galurna teh maju. Nya. Terus? Tatarna di alun-alun waktuna di pas sore jeung berang suasanana tadi teh saluseurian nalika cium wanara ngabanyol wae. Ya. Seueur palakuna teh Bu. Ya. Cekapnya Fitria saya pisan kelompok hiji. Emprak kala kanggo kelompok hiji. Salajengna kelompok 2 mangga. Kelompok 2 di kusahaku Mirwanda sok. Mangga Bu, siap. Simkuring baris ngadugikeun hasil analisis unsur naskah drama Ciung Wanara. Temana nyaeta karahayatan, kahirupan sosial sareng atikan. Teras galurna galur maju, latar tempatna di alun-alun sareng pasepuna berang pasosore, teras suasanana teh saleuseuria nalika Ciung Wanara ngabanyol wae. Cekap, cekap, cekap. Ya, leres pisan. Emprak kala kanggo kelompok hiji sareng kelompok 2. Sadayana marunel eusina sararae anu sae maksimal peunteuna ku ibu dipaparin 80 anu lengkep di langkungan. Janten kelompok Fitria tadi teh kelompok hiji sae dipeunteun pasien peunteun 80 ku ibu. Kelompok Mirwanda kumargi lengkep eusina sadayana teu aya nu kalangkung dipaparin peunteun 83. Lajengna anaking, alhamdulillah ta urang tos dugikeun ka tiasa nganalisis unsur sareng strukturnya. Mangga ayeuna tiasa nyimpulkeun teu kagiatan dinten ayeuna. Naon urang? Janten abi we nya Bu. Oh, mangga, mangga. So. Janten dinten ayeuna teh urang tos diajar materi drama anu ngawengku wangenan teras tadi aya unsur-unsur teras aya struktur dina drama leres itu pangintannya Bu leres pisannya janten kesimpulan pengajaran di inten ayeuna urang maham atanapi ngaguar pakait materi drama utamina dina nganalisis drama anu eusina struktur sareng unsur. Salajengna cobi aya anu tiasa ngadugikeun teu pesan diajar sareng ibu atanapi hal-hal anu kedah dilereskeun yeuh diajar sareng ibu bu ayeuna mah bosen mingon poin mah tong kieu mangga saha kanggo catatan ibu. Tos resep Bu abdi mah hoyong gerak enggal-enggal praktek drama. Alhamdulillah mangga mangga. Janten anaking ari ibu, ari ti ibu mah panginten sae hidup tiasa aktif, teras tiasa ngabandungan sok sanaos memang kaayana sapertos kieunya daring. Nanging mungkin kapayuna kedah langkung aktif deui nya anu teu acan nyarios mangga inisiatif nyarios margi ku ibu bade dipeunteun. Kitu panginten anaking kanggo pertemuan dinten ayeuna atanapi lawungan dinten ayeuna dicatet wayahna ku hidupnya anu janten kakirangan. Salajengna tepang deui dina mingon payun pakait materi ngeunaan nuliskeun atanapi nyusun naskah drama di mingon payun. Sata acan kegiatan diajar ditutup, mangga dipimpin doa ku Nunik. Sadayana, sata acan urang
mengakhiri kegiatan, hayu orang sasarangan doa doa di kawitan. Doa para sasarangan. Ya, hatur nuhun anaking karena perhatasanana, hapunten karena segala rupi kakirangan, cag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam biasa kala luar. Tur pengumbuhi sawang sulna.